lena naon, pan lena naon. Ayo banget ayo, isin ya, kawarga isin, kan usi data. Ayo haju nama lelempangan ya, ayo ngararisin, ayo ya. Kenakan pak, kalian untuk amanah mah, tinggal risak deh mawana. Aing maisin isin di ujung-ujung kepanasan, ada tak giliran. Pas waktu nama, kata. Minta anda tak mah kudu, baik. Betul arah kembung deh. Sampai kanik-niknya di tulisan kuai. Lena naon pan lena naon ayo banget ayo isin ya ke warga isin kan usi data ayo haju nama lelempangan ya ayo ngararisin ayo ya dari kantongan pirakuna banget ayo di kantongan banget ayo sakit gede nah di kantongan wamahin lah yoreng lah urusan pasti BG kemana? Kemana? Kedi-kedi yuk baturan maya. Naon naon tarakan aman apa yang naon tarakan aman apa ya siap menang amplop tuh aman apa tuh menang amplop aman lagi liar yuk emang menang tuh kubuh aman lah yuk mau dicaritakan mah aing sedih jengkel aing gak datang ngeus aing si RT hiji nyampe ke RT 10 bagi data panas-panasan ya aing tuh naon aipok aing teu menang boro-boro jang batur jang aing ge eueuh jengkel ya sapokeun mamana aing aku isin pajarkeun mah eta duit ku aing dihakan ditilep ku aing boro-boro aing nilep aing gawe ge panas-panasan eueuh duitan jengkel aing mana kan kitu sih atuh kitu heeh kitu anu aya mah aing isin doang eta padahal mamana sih nya aing ngadatanya di pasar katarisi kasempur bubulak waing didatangan itu di darataan haju naranyakeun ieu bakal cair moal masaro bakal menang moal cek aing teh bakal aing heueuh ngajanjikeun tapi eueuh bukti pan aing haju na menu isin atuh deui mah ngadadayakan jasa ngadadayakan warga mending mah SDI mah ku cantik tipe ngadadayakan warga capek mah heueuh kepanasan turun mah henteu ih capean mah mending diem aku cantik oh aing isin dong ayah nggak bener kan isin ayah mah menang mantep oh nya aing mah haju nama aing mah ini masa aing mah dibobo do ya ku kakak tua aing aing nak ngeloyok lah aing jarang kalah ini dia bukan be aing kajon iya iya ge ayah aing yang di akhirat aing kita berenya kayak amal ibadah nanya kajon mukarin ke hasil ge gitu ngalar tibe kan mesti datang ku aing gitu ulah boga pikiran jore ka aing mani mah warung pikiran na jore ka aing bajakeun ku aing dihakan ka bangun dapur teh nu ngomongna terus lain deuk ka ditulah na mana sedikit rumah ilah ilah terus ya jeung batu urang oh ka aing mah jeung aing menang we urang menjang beli es kopi bener kaidar aing mah ya mana eta si saha jelemak HS nang kurep gitu ngenahun asa nama HS kok si dutanya di krami kadu angin sepoi sepoi kasih tak nyoma samrana tak kesan sakit atuh kampur lah ternyata anak HS di ubin kena gimana kek lain orang iya nya nah iya nu HS nya urusan urusan amatnya kalau orang gak unung mikiran ya bener jangan ngurusan batu jangan mikiran batu orang gak unung urusan unung mikiran usah ayo mak Jema, dia mah, Jema. Yuk, dia. Oh, Jema. Kata
Hajin lah, nyana mah ya, ke? Naon tuh aja jangan jangan ngurang. Oh, nya, sama si Benya? Kan terus ini ya. Anak ayah kemana nih si Aro? Ini sudah ada kapan? Ini nama mau, kita harus tetap bilang, kita harus. Kok nyana jajana es beta aing mah juga sing enu mere petis doang dahar nya naon encan aing metis aing ngising be de nu aya mencret atuhan mah amnya tilep bae aja kita ga emak nak ulin ka mana ka mana kita amnya tilep izin ka emak loh kana mah karaek mah ulin ka mana karaek nya mah karep mah ya mah tilep izin tilep babeja makana ka kota yang ngayeukeun mah ngaranana ngakhawatirkeun. Lang ke lamun amana papasan nyana katip ning nyana ke amana bijaan ke nyana arok ditawuran kitu ku emak kita balik kita mak minta duit atau yang jajan duit be duit buku aing keur liar yo yang angka kasih ka mana sih lu teh kasih ka mana ari hayang duit mah teh ngan tuh ka kasih tuh lupaan beraha mak ngan si arok. Dibere ku aing geuh. 2000, siling 1000 jang meuli es. Tayangannya ka kasihan nya, nyampe ka Pak Kapanggih. 2000 doang, Mak. Goceng atuh, goceng. Oh, entos tenang bae, kita tayangan beh lantek ka kasihan, dibere ku 5000. Goceng teh ada. Perembai dengan batu melon.